Alhamdulillah dina saksi-saksi ayeuna
seueur nu gaduh bayi nambahan injuk mudah-mudahan sih jadi penerus agama Allah. Amin. Pasihan kesehatan sadayana saroleh turunana. Sadayana wae hadir mudah-mudahan dipasihan istiqomah. Amin. Moga ku Allah dikersakeun tiasa ma'rifat. Ikhlas dina ibadah. Tas'alukal ijabah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna amin. Urang nutusan bentuk wabil khusus ka guru urang sadaya musonik mu'alif ieu kitab kersana Syekh Ibnu Athaillah Sakandari wa usulihi wa qurrihi wa ahli silsilatihi moga-moga dipasihan kebahagiaan ku Allah Subhanahu wa taala di baja. Oke khusus kanggo jejen baju asal sukabumi. Dan mudahan kulaos saya kita ku Allah dipaparin kegasayan ka anjeunna. Allahumma billahu warhamhu wa aqihi wa anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Wa nawara qabrahu bi barakati umil qur'anil fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ladzina wali walidayna. Hikmah nomor 117. Semoga doa kanu nabi nyana kita bagi buka wae. Hikmah 117. La yukhafu alaika antau tabisa turuku alaika wa innama yukhafu alaika min ghalabatil hawa alaika. La yukhafu terdipikasian terdipikarempan alaika ka anjeun ida kunta di mana-mana kabuktian anjeun eta mutalabisan anu narima saliru kesalahan saliru minal ahwali nyatana dina pirang-pirang tingkah katoatin
seperti to'at au maksiatin atawa maksiat au ni'matin atawa ni'mat au baliatin atawa balai teu dipake hariwang anjeun salah jalan itu saur musolli antara jalan to'at jeung jalan maksiat jalan nikmat jeung jalan baliat anjeun wa bil maksiati jeung eta tetep dina maksiat al istighfaru ari aya istighfar wa taubatu jeung tobat minhar dina maksiat wa bi ni'mati jeung eta tetep dina nikmat asyukru ari aya syukur alaiha karana nikmat wa bil baliati jeung eta tetep dina balai as-sabru ari aya sabar alaiha karana itu baliat wa inna mayuhu jeung dipikasieun sote alaika hatta yu'mi ka sahingga ngalolongkeun kitu hawa ka anjeun an ru'yati tariqil tariqi qasdika dina ningali jalan pamaksudan anjeun amatina perkara dukira nu dicarioskeun ieu mah bianta ajaba ditoat bianta ajaba kureka jadi ujub anjeun ditoati kumigawe toat watasiru jeung ngalanggengkeun anjeun fil maksiati dina maksiat watastaqilu jeung mencilkeun anjeun animata kana nikmat pala tasykuru bari teu syukur anjeun hakare utama lu jeung dipanteskeun naon anna makna la yuhofu alaika ini panjang hadirin jamaah kajian hikam rahimahumullah mudah-mudahan sadayana sehat dohir batin orang mungkin dijagi ku Allah hikmah anu nomor ka-117 intina ieu hikmah bahwa manusia ku Allah diciptakeun adalah makhluk nu selalu beruntung asal terang jalan dina kehidupan sehari-hari geuning manusia mah untung we jeung untung labuh kana solokan bajuna barlo untung teu potong selalu untung tabrakan pejer motorna dan terlebih kamal untung terlebih kamal selalu ada keberuntungan dan iya mah dina amal dina perbuatan antara perbuatan to'at jeung perbuatan maksiat antara menang nikmat jeung menang baliat menang balai selesai tidak perlu dikhawatirkan selesai ketika melihat orang berbuat to'at yang berbuat maksiat itu gak perlu dikhawatirkan kata musadik asal apal jalan menuju Allah tina ikat perjalanan ditempuh kan manusia teh pamingalikan hakikat satu sisi Allah menyuruh manusia untuk beribadah wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun tapi satu sisi hadis Rasul mengatakan bahwa al insan mahalul khata'
wanisya. Manusia itu tempatnya salah jeung poho. Jadi antara dua hakikat ieu sanes benturan, sanes paradok. Margi antara dauhan Allah jeung dauhan Rasul, sabda Rasul, wah mungkin diadu, wah mungkin bertolak belakang. Antara Quran jeung hadis, wah aya anu ngalaman benturan. Margi sadayana di Allah. Dina aya nage saur usul fikih membutuhkan keilmuan. Nah, ditinggali sejarahna, mana nu tiheula, mana nu pandeuri. Berarti anu pandeuri nganasa karena anu tiheula. Ditinggali deui tina sudut khos jeung am. Berarti anu khos naksis kanu am. Jadi asal-asal wah mungkin ayat Quran jeung hadis nu jiga bertentangan. Wah ayat bertentangan. Dina ayat ada jiga ge can kadugi ku urang emutaneun urang. Elmuna can nepi. Hakikat manusia di dia bertolak belakang. Ongkoh ceuk kahiji cenah manusia jeung jin teh diciptakeun titah ibadah. Tapi geuning manusia diciptakeun ku Allah teh tempatna salah jeung poho. Ieu teh pekerjaan urang anu ku urang kudu disempurnakeun. Kumaha dina bahan anu ngotok jenis yang sing bisa jadi pengabdi ka Allah. Hakikat manusia diciptakan titah ibadah, tapi manusia oge diciptakan teh mahal hoto manusia tempat salah jeung poho. Ieu kumaha kekenging kumaha ada Allah ge maha ampura. Asal hikmah nomor 117 la yuhafu tong hariwang deuing araika kanjeun anjeun teu kudu khawatir berlebihan, anjeun teu kudu khawatir yang terlalu. Ida kunta mutalabisan bihalin lamun terjadi ka anjeun saliru dina perjalanan tingkah antara taat jeung maksiat. Mun keur maksiat ulah hariwang teuing. Mun keur taat ulah reueus teuing. Au nikmatin au baliatin antara meunang balai jeung meunang nikmat. Ieu urang saur hikmah nomor 117 ulah terlalu mengkhawatirkan karena perjalanan. Antara antal tabisa turuqo alaika ay turuqol ubudiyah turuqol ubudiyah. Ilamun ningali jalman nodoraka ulah terlalu berlebihan. Wah siapa neraka. Wah ulah sampai kamu memponis omor lamun nepi ka jalma kieu mah lamun neraka bogeun jahanam. Masyaallah umpam memponis omor lamun nepi ka ngapirkeun hayang kana perbuatan mah kana tingkah nya biasa tah amal model kitu amal pinarakaeun wae eta mah lumrah naon bari dina sabari amal mah terus nu namina maksiat tetep maksiat nu namina taat tetep taat maksiat moal jadi taat moal jadi maksiat tapi jalmina moal salawasna taat moal salawasna maksiat nu tukang taat moal taat terus pasti aya dijalikeun kana maksiat
muntukan maksiat moal orang terus pasti ayat tobat itu lebih maksat mah cari amal ari amal nanda memang lamun dikersakeun ku Allah bahwa itu adalah munkar nya sampai kapan pun munkar amal nama perbuatan nanda itu adalah munkar sapertos dinas Quran innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal ajlamu riksum min amali syaiton eta mah rumi sampai kapan pun riksun Allah tapi jalmi nu midamal ne kuasa lawasna dina eta sesungguhnya khamr itu riksun ya sampai kapan pun amina khamr riksun dosa besar. Tapi lamun jaman nginum khamr, wasalawasna dina khamr, wasalawasna minum terus, wasalawasna doraka terus. Bilang ya orangna ieu, orangna. Ulah terlalu khawatir sareng hikmah ieu. Harta sadaon, sebab dibalik sadaya ogenan Allah tawassala ka ila rabbika hakikat nama aya jalan yang menuju ka Allah asal apa we dina tokat dina maksiat dina nikmat dina baliat sadaya lagi aya jalan terus ka Allah dina tokat naon jalanna ibadah dina maksiat naon jalan deukeus istighfar asa sing bisa we istighfar dina nikmat naon jalan deukeus ka syukur dina balai naon jalan deukeus ka Allahna saubah namun orang ningali jalma anu maksiat dan mudahan we jang sing bisa istighfar jeung tobat dan mudahan we reng sing bisa tobat jeung istighfar jadi kemungkinan bisa kene tere deus naka Allah jalma anu tas doraka terus tobat daripada jalma taat tapi sombong. Sombong bukan taatan, hati-hati. Sombong bukan ibadah. Jika ada sama muria wa Allah, itu sebab saya ibadah, wa akan mengungkul. Masya Allah, kan kadeta. Mana itu orang dia, sebab saya ibadah, wa akan mengungkul. Kadeta, kata-kata, setan ngalem urang, setan mancing urang, setan menjebak urang supaya urang terjebak dina kesombongan. Taat nu timbul karena sombong, taat anu timbul karena sesuatu ujub itu lebih dikhawatirkan tibatan maksiat tapi mendatangkan taubat. Saat itu bijelemaunan ilain rasul jeng nabi mah nuteu ngalaman maksiat. Tahulah kabina-bina teuing dina Islam ngajarkeun. Aya bangsa beunang didurung. Dikasah maehna. Ceuk Islam ulah pangulah-ulahna maehan didurung, boro-boro maehan jelema. Binatang ge teu meunang diduruk. Maehan sireum teu meunang direrap. Ceuk aturan komo aing diweureuykeun mah meunang beurit sup kana bensin keur tuluy diduruk sina lumpat. Dolim we. Katenan manusia. Siapa tahu jelema eta budak eta tas doraka terus tobat bahkan terus insaf eta jalma leuwih alus amalna dibanding anu nyiksa. Tak ningali we sejarah nu
menimpa Umar bin Khattab. Dalam Umar bin Khattab dibandingkan jeung bapak-bapak, bapak mah saroleh atuh sakieu mah. Dibandingkan jeung Umar bin Khattab mah. Jelamun bapak-bapak ayeuna nuju ngaraos, kehidupan urang ayeuna di lembur dibandingkan jeung Umar bin Khattab sebelum taubat jauh. Tapi Rasul selalu berdoa, Allahumma ayyidil Islam biahadil Umarin. Ya Allah, kuatkanlah Islam dengan salah satu Umar dua. Pada saat itu ada dua Umar yang Rasul rindukan untuk masuk Islam. Padahal dua nana tukang maksiat. Nuka hiji Umar bin Hisham, nuka dua Umar bin Khattab. Dua nana tukang maksiat. Umar bin Hisham adalah Abu Jahal, Umar bin Khattab adalah seorang pimpinan preman, tukang bunuh. Duka sabaraha ratus tu dibunuh kunamina Umar bin Khattab. Anakna sorangan dibunuh Umar bin Khattab. Duka sabaraha kali anjeunna melakukan perbuatan zina. Duka sabaraha kali anjeunna melakukan perampokan dan pembegalan. Tapi Nabi selalu berdoa, Allahumma ayyidil Islam bi ahadil Umarain. Ya Allah, kuatkanlah Islam dengan salah satu Umar dua. Rek Umar bin Khattab mangga, rek Umar bin Hisam mangga. Padahal tukang doraka dua nana. Da mulai bangsa urang meureun ba amun ka kuping anu ngakitu. Nah, Rasul mah kan eta dikuatkeun ku jelema tukang doraka. Kuasa apa wae, padahal Umar tukang mabok. Mun Umar mabok pake arak lain minum mandi pake arak gitu mah. Wah, pimpinan preman atuh dina sejarahna ge. Mun aya ribut-ribut, wah pemimpinna teh eta. Tapi saatosna taubatan nasuha, saatosna Umar kembali pikir, doa Rasul diijabah ku Allah. Umar masuk Islam, ternyata di antara sekian banyak sahabat yang paling dulu biasa usul ke Allah, nu pertama kali bisa ma'rifat adalah Umar bin Khattab. Tanglah khawatir deing meninggali budak tukang bobok jeung hikam dar 17 saanu apal eta budak bakal manfaat di akhirna. Urang mah sok alergi geuning boro-boro nempo tukang doraka nempo beda amalia we saleutik weuleuh geuningna jiga nu panas jiga cacing kapoe mun di masjid aya nu beda amalia. Di masjid aya anu wiridan subhanallah, aya anu langsung la ilaha illallah, weulah lebih ka jadi masalah. Oh, da mah teu kudu riba, Allah nepi we ka Allah pentingna mah. Jadi riwa cenah kang teu bisa urang tuh. La ilaha illallah. Hayu urang mah subhanallah atuh keneu we da eta mantong ikong jalan. Riwa jika cacing ka poe deretetean. Teu biasa cenah. Yo aya tamu. Biasana urang sok kunut euy tamu teu kunut, panjadi masalah. Brak, tamu kudu ngikuti pribumi nya mun lebah dinya tamu na egois. Tapi teu kudu jadi riweuh. Saurang tahiyat ka curug di utak-utak. Saurang jejer. Riweuh jadi masalah. Saurang usah beungeut, saurang untuk jadi beban. Kembali ke hikmah ini, jangankan melihat perbedaan syariat, ukur beda antara kunut jeung teu kunut, ukur beda antara usoli jeung teu usoli, ukur beda antara utak-utak jeung teu utak-utak dina curugna. Tong jadi beban, tong jadi masalah. Nempo nu doraka tetep kudu teu di hate. Doakeun mudah-mudahan satu saat bisa tobat. Di balik segala kemaksiatan ada jalan menuju Allah, tobat. Jadi istighfar. Dan sudah jadi penolong Islam. Rasulullah itu selalu mendoakan, Allahumma ajidil Islam ya khairul umarain. Ya Allah, ku
tobat karena Islam dengan salah satu Umar tua. Padahal Umar bermaksiat halita toka uburaha halita Umar. Tak ingat ayah katarangan saya di ala Umar di zamanun yu'ayidul Islam birojulin bajir. Akan datang satu masa di umatku di mana Islam akan diperkuat oleh laki-laki pajir anu pas maksiat lengker maksiat terus tobat dina maksiat. Orang yang pernah dosa terus tobat, orang yang tadinya tukang bobok, tukang ribut, tobat. Yu'ayidul Islam birojulin pajir. Akan diperkuat Islam di laki-laki mantan-mantan preman ucap bahasa aja. Makanya jangan menganggap bahwa ulah nanamkeun putus asa lah. Geun sugan bisikil sababeh hakikatnya bisikil urang aya sombong keur toan. Ku sabab sombong keuleung jadi maksiat. Batur anu keur tobat anu keur maksiat ku sabab teuing istighfar jeung teuing tobat jadi tukang toan. Jadi temu-temu apa tidak ada menutup kemungkinan berubah nasib gitu. Urang keur sombong rek salat, sombong ku salat bohong ka Allah. Nuarsakeun urang salat. Sombong urang daek ngaos hikam. Nya sapang taatna we pedah ngaji, bohong ka Allah ngajak ngaji, nuarsakeun ngaji. Bisi kesombongan eta dijalikeun ku Allah jadi maksiat. Sementara batur anu urang asih eta mah neraka geus rewel. Nah, saya sama terus berdiri ke jika nama akan jahanam. Mau duga buat ini beri tobat Allah. Ternyata menjadi orang yang lebih dekat dengan Allah. Mun keur karandapan ku diri ya. Hek dijalikeun karena maksiat, ulah putus asa. Bab dina maksiat ge aya jalan kanggo ngadeukeutan Allah, aya jalan kanggo nepungan Allah nyaeta istighfar jeung tobat. Bisi komo ari kitu mah kakarek sakali nyeun dosana. Terus urang ikleh doraka saumur umur. Ulah kitu udah jelema mah teu salawasa dina dosa. Hei urang terjadi migawe dosa. Ulah putus asa. Dah kagok berontok kapalang belang. Doraka eukeur maksiat eukeur sih seueur sakalian. Kaok neraka teu di akhirat ulah kitu. Kembali ka Allah dina doraka eta aya jalan menuju Allah nyaeta istighfar jeung tobat. Anta ibu adidan di kamar landan balah. Orang yang bertobat dari dosa persis seperti orang yang tidak pernah berbuat dosa. Mundur karapan ke orang orang terdoraka deui, doraka deui. Hese-hese deui ngahindarkeun dosa. Yuk panon, yuk jeli, yuk lidah. Hayang doraka jeung da tempoan teh kan doraka. Ulah putus asa. Masih banyak jalan menuju Allah dengan istighfar dan tobat. Astagfirullahaladzim. Pami zaman Nabi Musa kapungkur disebut tobat teh kudu jokrokeun anggota badan nu dipake dosa. Zaman Nabi Musa upami urang dorakana tulisan, lisan kada diteuteu. Tobat. Upami urang dorakana socak-socak kada dicokel. Upami urang dorakana badan bunuh diri minangka tobat ka zaman Nabi Musa. Hadirin, waktu Nabi Musa didesak ku Bani Israel
supaya bisa minta ke Pangeran Musa. Nanti Pangeran Musa dan aku karena nama Allah nurunkan hujan. Tahu Nabi Musa sok kumpul di lapang sana ya, kumpul di lapang. So Nabi Musa sahan rumah saboga dosa minggir. Sahan rumah saboga dosa minggir tongai di lapang kasih sih. Kabe satu persatu malah linggir jelema. Tinggal Nabi Musa duaan jeung Jamil lolong. Cek Nabi Musa ari anjeun kunaon teu ka sisi rumah satu boga dosa. Sanes kitu ya Rasul, abi teu ka sisi teh urang nungtun. Bingung kedah ka mana. Ari kitu panon anjeun kunaon teu ningali ya Rasul. Tiraha didongeng. Iji waktu sabi nuju ibadah nuju mubai Nabi Muhammad nuju sholat akhirnya nuju sholat tiba-tiba ayah istri ngalangkung nusanes murim kaleret kuswacana kaleret kuswacana ayo sabi sholat akhirnya sadar nah akhirnya sholat meninggis menikmati zaman ngalangkung bayi lain hak. Terus nempok kahiji istri nolain hakna bari merasa betah kuningalina sarerek pada menikmati batu bari lain hakna lumpat di udah terapi sholat naik antosan aya naon cenah aya catet cok ya sacana dipasikeun akang geus nyieun dosa penempo anjeun secara tidak hak ku panon anu ieu ieu coklokan secara dipasih akan geus berdosa nempo anjeun ku ieu panon ya Allah tang jaman Nabi Musa mah pika kitu kudu tobat nyai urang mah teu kedah ka nyokel panon ngan eureudahan eta palatak kolotot mah Nabi Muhammad mah dientengkeun cekap pe ku istimbah ku tobat dijieulkeun cimata penyesalan tina dosa. Esok Nabi Musa anjeun nu bakal mantuan kami ngadua. Buah anjeun anu bakal ijabah ku Allah doana. Bab anjeun geus tobat tina dosa. Jaman nu tobat tina dosa mah caket saeun Allah. Nabi Musa duaan ngadua. Diaminan ku jamin lolong bari socana dicokel akibat menyesali dosa. Can ge beres panangan lungsur, can ge garing lame, langit angkeup breg hujan harita keneh, mustajab. Tai tobat jaman Nabi Musa mah. Nyai tobat jaman Nabi Muhammad mah teu kedah dugi ka jokel socan. Ulah malah walatul kubi aidikum ila tahluka. Teu kaening nibakeun karuksakan. Tobat jaman Nabi Muhammad cekap satu ninggalkeun dosa, dua hanjakal digawe dosa, tilu ngajak ngabalikan deui ka eta dosa, opat istighfar ka Allah minta dihampura, kalima lamun wae hak adami dosana pulangkeun barangna, lima cekap syarat tobat umat Nabi Muhammad mah teu kedah seueu-seueu tapi nu lima eta teh hese ese pulangkeun lamun hak adami nu kalimana lamun hak Allah langsung tobat ka Allah komo lamun nepi ka bisa ceurik bijil cimata maka cai mata jaman nu tobat mampu maruman seuneu neraka dua tetes nu bakal sanggup maruman neraka hiji tetesan darah jaman nu jihad di jalan Allah kadua tetesan cai mata jalmi anu taubat karna suha pareng neraka lamun dua tetes eta dibanjurkeun kana neraka. Mekali panasna neraka teh saur hadis tos meunang niiskeun tina sulalakuna 3000 taun. Kan kalihna mah Nabi Adam dilungsurkeun ka dunya. Pan di surga mah teu kudu masak teu aya dapur, teu aya kompor gas. Teu aya nu ramina ruang lalu masak
kagak itu teraya dapur. Ayo menanawan asapnya lira di surga iya. Oh ya, ini kan itu. Ayo aku surga masalah kurang. Lamun hayang nanaun tinggal karek-karek asa hayang sate nu meunang geuh jelas datang. Sayang buah anu geuh datang. Sayang itu surga. Urang pernah jadinya bareto saha aki urang Ki Adam. Yang diri urang ini Hawa pernah eta. Atuh urang aya kemungkinan kali gede insyaallah bakal kadinya deui. Yang wayahna kudu bara resi. Aing ngaran-ngaran pakaian kotor banyak kana lomani. Sadaya aya harapan aya saur Nabi, kullu ummati yadkhuluna al-jannah. Kabeh umat kaula bakal masuk surga. Bakal sadaya dage termasuk jamaah hikam. Amin. Bakal ke surga bakal, tapi bakal lah. Luka tulus yang henteu namana bakal. Illa man aba kajaban umum sareng. Nah, ya nu umum kitu aya sobat kaget. Pamaya apa ya Rasulullah? Nah, sanu alimun ya Rasul. Man ato'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Nu taat ka kami masuk surga, nu maksiat eta anu umum ka surga. Jadi sama terlangsung urang mun hoyongnya kudu tobat kudu ibadah taat ka Rasul ngan bakal ka surga tapi ge bakal dan mau langsung ngai model urang dan langsung ka surga mah mesti sebatkeun geuning ka pungkur geura ukur limaan lima kelompok tu ka opat ya alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalih kelompok ya udah mudah ada salah satuna urang amin getengaleut mudah-mudah nabi nu pasti ka surga meniki para nabi dijamin langsung masuk surga begitu dicak siratal mustaqim kalbar fil hati seperti kilat yang menyambar langsung di surga. Wasiddiqin orang-orang jujur. Ia membakar ke surga seperti angin yang berhembus. Nukatilu para syuhada orang-orang mati syahid. Bakal masuk surga seperti burung yang terbang cepat. Nukatopat solihin. Ia bakal masuk surga seperti kuda yang lari kencang. Ayo urang kumaha? Geuni urang dina sagogeroan urang ge. Minta tulung ka Rasul. Hoyong sasarengan jeung Rasul. Urang teh sami ke di akhirat teh mudah-mudahan ka Rasul dijaga ku malaikat teh ka mana ye? Bari ka surga tapi umat Rasulullah, umat Muhammad. Keh heula jeung umat Muhammad urang mah. Eta beuleut teh kabarana kitu budak. Bareng ditenggeulan ku malaikat mun karena kieu jiga. Teh jeung boah beuleut teh puguh rupa. Awak pejet baju belok balas disiksa heula. Ya mau jajakan hari pembalasan, teu kumaha teh hikmah di payu. Bakal disiksa heula. Tapi teh umat Muhammad malaikat gadeus ya Rasul dipengker alet-aletan umat Muhammad umat salira hoyong ngiring ka surga. Sok dilakukeun geuning ku ibu-ibu ge di yaumil akhir qamudi. Abdi sing janten ngahiji sareng Rasul abdi ngiring Gusti ka sawargi sareng ibu rama abdi ngiring Gusti ka surga. Cik malaikat ke heula dakuan rek bebeja laporan heula ka ditu. Gusti dipangker alet-alet tajam hoyong miring ka surga. Saha umat salira ngangkerna mah di mana? Di Banjar Sari sapalina. Hai sa Rasul kumaha? Ke atuh. Da kami geus janji. Kabeh
tapi umat kami bakal ke surga. Tuh ai bakal mah aya. Bakal mah aya. Dan mudah-mudahan. Amin. Seorang suri saha ieu? Abdi umat salira. Di mana? Tepi di Arama. Di Banjar sana. Ayo ke mana? Oh, yang ini ke surga sama Gusti. Kedua dari umat kami maya ciri na naon ya Rasul cicok sahadat geleger sahadat punya dari malaikat bari sahadat ayo ku naon beli ke barang awak barau baju parjen mau di baju apa eta ningali masya Allah awak ku naon abis di cakar hayam Gusti ku naon itu jadi nunjang itu kan ngadu hayam ayo pejet pejet di cakar ayam tapi umat kami insya Allah umat Gusti iya ku naon iya ku naon iya tapi iya cerah di tenggelan itu malaikat itu bisa menjawab pertanyaan hadirin saur malaikat kumaha geura tuh Gusti ya ka surga kana kami geus janji umat kami bakal ka surga maya di mali mun kalotor dia ka surga mandian heula kumane ka jahanam itulah perbedaanna ya mun malaikat lamun nabi maksud jiga anu dikekilah lamun para siddiqin masuk surga langsung tanpa hisaban urang mah meureun nu bagian eta nu ibah heula ibadah di mana ibadah di neraka arek aya harepan selama umat Muhammad bakal ke surga ngan wayahna da waraya baju kotor kana loba ari wayahna kuli seuseuheula wilanteu nyeuseuna kumaha kotorna anu 1000 taun anu 2000 taun disiksa di dieu dikeut nyolok disikat di peupeut wayah ini jempling lamun sieun diseuseuh ulah loba teuing kokotorna geura bersih hati ayeuna pola ku taubatan nasuha lamun cenah taubatan geus sanajan iman kuat tapi doraka jalan terus wayahna ibakar dalami tos ribuan tahun sadaya penghuni jahanam hanyat ka surga ribuan tahun isin berinya orang panggungan datang bantu-bantu seorang buang tahun di surga orang tarik pulut kemana gelah kosim halo aku mau tenang nyimpang gelah kemana aja anak bisa anak iya mana untuk bila ayah sanggup sadaya nahanya seorang malaikat esok Allah ke malaikat Malik, Malik hanya kentik ayahkan umat Muhammad dan jahanam mana mesti lah malaikat Malik telum neraka kayak di telum mana malaikat Malik tak pula kelengku neraka ayah Allah ridho mana neraka kayak tiis mana sote neraka jangan terido Allah terus penting mana menang ridho Allah tadi dehus ke Allah mana sih bener gitu cek bahasa simpuring jadi malaikat banget kalau kita tukang neraka betahun ya Allah ridho tolong tadi obengan ke malaikat Malik ini malaikat Malik itu jauh pung badan kita neraka di obat itu neraka itu gede ya lah bisa ngerti-ngerti itu ayah mesti ayah kayak ke umat Muhammad tolong deh ini obeng ini papa ini pika iman itu ayah mesti ayah kayak ini kartu tak tujuh kali, tak pernah terus katinya anaknya bisa marah habis kerak neraka mau tidak narak tidak panak panak betul aku malaikat malik hajat ke ayah kau pernah Gusti ayah nah, ayah istri Gusti ya tahu ya weh itu bang pandu dina karena suka bang pandu dihajat ke dina neraka jahanam teh istri nemu hori malaikat mandian bersiap hajat ke surga wah batur bagus ratusan ribu tahun di surga eta istri kakarek hajat hai seorang sahabat ya Rasul apa cara sholat betul sholat
apatara ibadah, rajin ibadah. Nah, otak tu rumah tak jadi lami neraka. Nah, mawat nah temenang pangampura salah kina. Nah, nak kita dosa nak apatara kaulahan, lain apatara kaulahan. Dengan seumur rumah tangga te pernah ngerasa bunga te bersyukur ku pangkalan menjadi salaki punten lain diskriminasi ibu-ibunya lain ngebeda-beda ya rumah macak te bungkul dan isi dulu kasurga lebih dihelat ya sobat lu salah bareng yang harupan goreng gak salaki wah itu mah kasurga mereka tanpa hisaban ya pak iya mah isi dulu te bersyukur diberi pangkalan sabaran-sabaran te kurang aja kurang setor sakil, tak sakil, kurang. Nanti kamar, oh itu pernah menggelam, kita dihampura ke salakil. Wayahnya kita kena surga, kita dihajar, kita pangpadurina. Ini hampir itu kapangi, weh itu kapangi kembali, kita kembali. Dan mudah-mudahan ibu-ibu jamaah hikamah, istri-istri yang pandai bersyukur ke suami. Amin. Ya bu, pandai berterima kasih bu. Tali berhasil araya ibu-ibu sing jadi istri nu pandai bersyukur karena pangalan janten salaki insyaallah ke surga panggulan dan lamun ibu te pandai bersyukur diberi pangalasa kumaha ge kurang malah banding-banding yang salaki batur tuh bapak salah salah isi anu ngagus kaboli anu ada sakit ya bapak memilih ah ikhtiar tapi kamu tak pernah minta dihampura ke salah wayahnya hal surga nampang padahal ini lagi bakal hadirin ketika Nabi Adam kanunya bingung Nabi Adam sebab mencit doma terbisa didahar langsung dah harta ini surga bahkan bersekala asa Masya Allah Gusti ngadungan Nabi Adam abdi kedah kumaha hoyong tua hoyong nenda tapi igeling sagala harta leuh bangsa coel kitu mah meureun dipurak atah teh ieu bangsa daging maka Nabi Adam ngadua nyuhunkeun Gusti hiji alat kanggo biasa ngasakan naon wae di dunia malaikat Jibril biaran Allah Jibril minta ke malaikat Malik seneh ajang Adam supaya bisa masak di dunia mana Gusti malaikat Malik biaran Allah nyuhunkeun seneh jang naon kanggo di dunia Adam supaya bisa masak sagede kumaha nu anjeun dipenta lah tok gede-gede sagede korma we sagede korma saur malaikat Malik lamun senaraka segede korban ku anjing ditende di dunia maka tujuh lapis langit di tujuh lapis bumi bakal kacuruh hancur gening atuh lagi datang segede etawe segede siki segede siki korma salam malaikat malaikat lamun segede siki korma senaraka ditende di dunia maka bumi mual datang ke tumbuhan sabab garing nepi ka lapis katujuh mual aya cahaya langit mual nurunkeun hujan sabab teu aya awan anu bakal nyangsang panas atuh sagede kumaha asa dari cinta hideung atuh sagede sirung hideung akhirna eta seuneu dicanak ku malaikat Malik ieu malaikat Jibril sagede sirung hideung sirung hideung seuneu neraka tapi disimpan eta barang disimpan di dunia seneraka nusa gede sirum hideung nyorobot ka handap membakar semua lapisan bawah bumi akhirna hancur sagala kehidupan nu aya di dunia anyar tetiasa bercocok tanam canak deui ku malaikat Malik ku malaikat Jibril pulang deui ka neraka malaikat Malik hancur dunia nusa gede kieu teh nu tersisa magma lava itu adalah anu kawit naku malaikat Jibril disimpan akhirnya dicanak lain tidak seneng tapi kira sulalatu nah terang sulalatu nu hibar keningan
pergi barata sulalaku ditewaku malaikat Jibril sulalaku naraka dikeem 1000 tahun dipoe ditiiskeun 1000 tahun dikeem di 1000 tahun nemek ka dunya teu ieu Adam jang masak anjeun di dunya tak useuneu nu meunang si rewang dina sulalaku naraka kemudian ditiiskeun dikeem selama 1000 tahun 3000 tahun jumlahna mahi dipake nasakan sagala pabrik mercon ge pejet bae ku seuneu eta baca miwai ta ku seuneu eta teh kok awak urang ngki ku kuntung gerbek maka jangan sombong kita enggak akan mampu melawan neraka bertobatlah kita tidak akan ada kemampuan daya kita untuk melawan neraka itu katarangana ya jadi seuneu ka dunya geuleuh ayeuna asak sagala urang masak bisa asak bisa dituang itu teh sulalaku neuh ibar ditewak ku malaikat dikeum heula saur katerangan eta teueum manehna ge laut teu dipake ngeuleum ba koprak bakat teu kuat panas karena sulalaku teh ibar komo seuneu aslina meureunna naon nu sombongna urang teu daya ibadah ka Allah maka ketika Allah ngarsakeun urang ibadah niatan di nama taat ka Allah. Ketika Allah ngersakeun urang maksiat, buru-buru tobat. Sabab eta jalan kamu deukeus ka Allah. Mun urang dikersakeun meunang nikmat, sung syukur ka Allah syukur. Mun urang dikersakeun keur meunang baliat, sing sobat. Teu aya jalan nu awon untung tapi ka jelema. Tok ningali. Lamun pagasieun atuh makin nama yukhofu alaika pihari akhwal sainya lu nubifikasiin ku anti anjir dina ia tingkah min golabatil hawa alaika tina muasai na nafsu ka anjir naon ibadah karena nafsu etanulah hirup maksiat berung hawa nafsu eta nu dikasieunna mah ai soal doraka sakali tuluy tobat mah itu mah jalan leutis ngan kade nafsu bisi tuluy deui doraka deui doraka kitu tah araya ieu teh meni jempling ieu nya talibra sugan teh kuntul ka dapur si oreng lalai ka pipit dan dikuntur tunggol tapakur seorang yang ngelayu yang ngedahdir terugah atau siang aduh yuhan udah ngawas tak subuh dan mudahan Allah masih ngadidaya amin dan cantun tas kantun minkola batin hawa yang dikhawatirkan ketika nafsu menguasai kita ulah khawatir lamun urang salah jalan sabab bila salah jalan aya jalan kembali pikir ka Allah ulah khawatir mun urang keur meureun balai dina balai aya jalan deukeus ka Allah ku sobat nu dikhawatirkeun adalah ketika nafsu menguasai kita insyaallah Jumat payun mudah-mudahan pepang deui amin hartos manawi aya ilmu nu katampi mudah-mudahan sing manfaat amin mudah-mudahan sih jadi ilmu manfaat. Mudah-mudahan Allah ngersakeun urang tiasa tobat. Mudah-mudahan Allah masih urang tiasa istiqomah dina taat. Mudah-mudahan urang dikumpulkeun ku Allah jeung wargi-wargi ahli ibadah. Ya Allah, jantengkeun lingkungan abdi lingkungan saroleh. Kempelkeun abdi jeung jalmi-jalmi saroleh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa bi'idzni wa liwalidayna. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihim.
Allahumma aslih lana dinana alladhi wa ismatu amrina wa aslih lana dunyana alladhi biha ma'asuna wa aslih lana akhiratina alladhi ilaiha ma'aduna wa ja'alil hayatan ziyadatan lana fi khair wa ja'alil mawtan rahatan min kulli syarrin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa ansurna ma'al iman. Allahumma akhidna minal dunya ma'al iman wa khadim lana minal jini wa insi ma'al iman. Allahumma ahyina bihiya'il ulama wa amitna diambatis syuhada. Allahumma ahyina makanatil hayatu khairan lana wa amitna makanatil mamatu khairan lana. Allahumma ja'alna min ibadika salihin wa imamil muttaqin wal mujahidina tahirina ta'in lillahi wa li rasulillah nabiin lidini wa dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah biha ya Allah.